Wow. Barsun, Baraya Sunda. Hayu urang mumule basa, reueuskeun duduluran, raketkeun babarayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama Barsul, Baraya Sunda Cianjur. Jangan lupa, sebelum kita lanjut video ini, subscribe, like, share, and comment. Alhamdulillah, hari ini kita akan mengunjungi petani tomat yang ada di kawasan Cipanas, Cianjur, di mana para petani di kawasan tersebut memiliki lahan pertanian yang ditanami berbagai macam sayuran, di antaranya kacang-kacangan, tomat, dan lainnya. Hari ini kita mengunjungi salah satu petani tomat yang berhasil dan sukses mengolah lahan dengan hasil maksimal. Seperti yang kita lihat, pertumbuhan tomat yang subur dan sehat dengan hasil yang baik. Kesuburan tanah yang mendukung perkembangan tanaman, khususnya para petani, dapat membantu menjaga kualitas dan kuantitas tomat. Dari penanaman bibit hingga panen, membutuhkan waktu hingga 1-2 bulan. Dan panen pertama pun siap dikirim ke kawasan Bandung dan Jakarta. Mari kita dengar bincang-bincang kami dengan petani tomat. Mung hama, Pak, anu kana ngaganggu kana ieu pertumbuhan tomat, kana buah, kana kana daun, naon-naon eta antawisna saha faktor? Nah. Baru hama mah gitu terus anu kana daun. Kayak anu kana buah ya, aya sejenis eta sih, aya Sileud, sileud. Jenis sileud, jamur kan ngange obat eta teh ya, fungi. Oh ya, fungisida lah. Mun anu fungi, anu insek kan, insek mah kangge model hileud. Hileud. Eta sok aya kelembaban dan buruk daun gitu. Eta teh fungi gitu. Oh. Jadi aya aya nanti ngandung hangat lah. Penghangat, oh ya, penghangat. Pami ku fungi mah ya, biasa ngenalkeun insek hungkul. Bapak sabaraha tahun melak tomat? Tahun.